alam jasad qalbu asiri ruh jismani ruhani sultani kudsi orang terus berjuang nembuskan diri. Oh, laguna can kompak Indonesia. Hikmah kasabaraha ceng anu ayeuna dibahas. Hikmah ka 80 halaman. Qaumun aqamahum man ra'aytahu mujiban 64 ya Matlabul Arifin atau tadi. Nah, selanjutnya Al-Hikam 282 andai dibagi pembahasan inti emut bareto dibagi seberapa kurang 10 lain paling selanjutnya 10 poin Pak, poin-poin inti. Tahap-tahap awal bicara soal semangat, ketangguhan, semangat kerja keras, ketangguhan. Kita sebutlah secara ijmal hikam bagian 1 berbicara soal ketangguhan. Semangat tinggi, kerja keras, ketangguhan. Sabar, syukur dan lain-lain itu termasuk ketangguhan. Bagian kedua berbicara soal hakikatur rabbaniyah, hakikat wujudullah. Anu panglolobana teu warani ngabahas teh tentang dohirna Allah. Tadinya hari Allah kawasa, Allah gagah, Allah beungharma teu sensitif pembahasannya teu sieun teh soledat nyebutkeun Allah kawasa sugan kawasa ngaleungitkeun sakabeh alam dina sadetik teu ragu-ragu sadaya ngomong jeprot membahas bahwa Allah Al-Jabbar, Al-Qahar, Al-Alim, As-Sabur, Al-Wadud. Tapi ketika ad-dhahir kelepek. Padahal di dinya jembatan penyeberangannya itu di situ. 1000 kali kita hebat dalam membahas sifat Allah yang lain. Al-Jabbar, Al-Aziz, Al-Ghani, Al-Mughni, Dzul Jalali wal Ikram, Malikul Mulki. Tenyeberang orang, tenyeberang. Penyeberangannya di Ad-Dhahir, Al-Qarib. Penyeberangan ada dinya. Nyebut Ar-Rahman, kasih sayang Allah. Kadadas ngajelaskan kasih sayang. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wadud. Didinya di mantak hikam teu ngangkat loba-loba. Al-Qarib Ad-Dhahir dengan ungkapan kaifa yatasawwaru ayah jubahu syai' wa huwa zahirun wa huwa alladzi azhara kulla syai' zahirun bi kulli syai' zahirun li kulli syai' azharu min kulli syai'. Rugi kalau mengetahui kurbah Allah, zahir Allah tikadinya kita baru tahu jembatan. Kalau tidak menjadi pengamal zikir. Dengan mengamalkan zikir Anda menyeberanginya gitu. Untuk usul. Didinya macet ya. Sengaja ya ada permainan nih. Ada scan ya, ada dalang-dalang intelektual. Dalang-dalang besar di dunia yang di mana ngamacetkan umat Islam.
Konekun katalar Quran, paham hadis, jago alat, konekun. Seperti kereta api. Perhatian kepada seluruh penumpang yang akan menuju Surabaya. Segera naik ke dalam kereta malam. Naon tah? Kereta malamna biasana Surabaya. Kertajaya hiji di noning nu. Dan lagi sok resep naik kereta, genah lah. Nah kereta teh sare jongjon gitu. Nah pesawat sok sagedeung di luhurna di langoronakna. Terus terang kuring 2 tahun iya sok rada serap pakai kereta. Aduh. Teng ting teng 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 teng. Perhatian seluruh penumpang. Ketika naik, enak we kereta eksekutif mah. Mun eueuh soraan perjalanan nage teu kadenge we nanaon. Barang dibuka hordeng kaca masih di stasiun. Panyata lain rek pesuriun cenah ajengan teh. Seri tapi maripat ya, seri maripat. Kemana nu aing hiji cuma punya kita aja Cep yang gak berangkatnya, orang lain belum berangkat. Geus ka Nagreg Jalan Selatan. Apa sih yang jadi persoalan? Kakait lesot. Persoalannya cantolannya lepas. Ayo saya mau nanya, besar mana gerbong dengan cantolan? Tapi gara-gara tidak ada cantolan, hikam harus mencantolkan kembali. Sehebat-hebat ilmu, jago ngaji pesantren Padang, pidato hebat, nulis hebat, buku terkenal, dan ruh Anda tidak ada yang mengkait, tidak ada robito. Ruh Anda tidak punya yang membimbing. Selamat tinggal di stasiun. Anda hebat, eksekutif, luar biasa, serba ada, joknya bisa disetel. Ada kamar tidur, WC, TV, restorasi, makan tinggal telepon, eksekutif ada, ngan kakait lesot. Bukan urusan enteng. Yang menjahili Islam di dunia bukan kopral, tapi kelas jenderal profesor. Data-data tentang itu lebih banyak di Belanda daripada di Indonesia. Saya kalau tidak punya hubungan internasional mati kutu Pak. Untung anak Eropa, Amerika dan mana-mana lah kontak-kontakan lah, persulat, SMS, naon we. Keponakan saya pernah tinggal di California. Kang, punten Kang, kudu jadi mujahid di rumah. Jangan ditawar-tawar. Mujahid bukan teroris Pak. Mujahid bukan teroris, belum tentu mujahid. Itu klaim aja itu. Siapa tahu di dalamnya apa yang memainkan. Tapi daftarkan diri sejak sekarang. Pangeunah-ngeunahna ibadah mah jihad. Teu kudu pinter, teu kudu beunghar, ngilu paeh syahid. Ya. Iskariman au mutsyahida. Anda menang atau Anda syahid. Cara model ngagerakkeun ibadah kudu pinter di pidatoan tiba heula geus sabaraha ribu hadis bea ke jelema kieu keneh. Coba nu bodoh gerakeun cenah jararihan. Malah nu palinter malah loba mudilit geus Bani Israil teh kan. Loba teh perhitungan uluna. Orang-orang bodoh, polos saja mereka. Kelemahan kita di situ, Pak. Agama terjadi domain ulama, terlalu didominasi oleh ulama. Pasukan tidak didaya gunakan, capek. Ya, kaitkan ruh kita pada mereka melalui talqin sudah. Melalui saya yang bodoh ini nggak apa-apalah. Angape monyet mau surat si jajan mah.
Ada monyet datang ke warung bawa surat kerupuk 3 bere kerupuk 3. Lamun jajan ngadepikeun kebenaran anggapnya monyet disada lah. Saya tidak pernah mengaku diri saya ini apa-apa. Tapi anggapnya lah hikam nama bener jajan nama goblok. Tong diwaro sih jajan nama. Gitu aja Pak supaya enak Pak. Daripada kita rengek kos nuhoh gitunya. Padahal kualitasnya ecek-ecek. Amin. Kakait lesot oi. Tulus turun deui balik deui naik beca ti Kiara Condong. Balik ke Sukabumi nyimpang eta balik warung kulit nyatu eta. Teu tulus ka mana teh? Gara-gara sepintar apa saudara menguasai Quran dengan tafsir puluhan juz, walau kunta wahida asrik. Saking hebatnya ilmu Anda di dunia jadi nomor 1 Anda, tetapi Anda tidak mendapatkan talqin kaitan dzikir kepada mereka yang ahli ruh, maka Anda adalah eksekutif namleg. Tidak bisa jalan. Ini bukan propaganda, bukan bahasa pemaksaan, bukan intimidasi ini. Lihat. Labud dalaka misal musallikil arifi bi ahli nafs. Jangan sangka bahwa mengolah ruh akan bisa oleh Anda sendiri, kata Syekh Amin Al-Qurdi. Anda harus punya musallik. Ternyata yang ada yang mampu membimbing kita adalah orang bodoh. Nggak apa-apa. Cara Imam Ghazali we ke tukang sol sepatu. Da anak gila mun rek legeg diajar ka saya. Mun anak rek legeg asal ada hesepi guruan ya mah. Loba ilmu mah. Mun anak rek legeg ngaji ka dia kan nilai ku aing kiai segede kitu tah. Ngaji ka dia. Tapi ketika masuk ke ahli ruh, nges, 0 kilometer. Begitu datang ke Suryalaya 0 kilometer. Si jajan butuh truk beres. Ngomean diri aing. Di mana saya tidur kalau di Suryalaya? Hana pun bedog, Pak. Saya datang ke Suryalaya, bergabung dengan rakyat jelata. Goler kekerek. Wah, ngeunah molot aing jadi rakyat jelata. Pagi-pagi Pak Jago khodimnya pengersa Abah keliling. Mana jangan jajan? Mantan tentara galak, awak lemet, sorak leutik tapi kereng sih itu. Jangan jajan mana? Mana jangan jajan? Jangan jajan mana? Lewat 3 kali melewati saya bodoh cicing. Ada yang menunjukkan, tepa jangan jajan. Ya jangan jajan. Sukabumi jajan abdi Pak, sana sajengan Pak. Tong heur itu. Sana seur ya bisa. Lu jajan, tapi sana sajengan. Saya ke 3 kali jalan lewat. Semua ndak nu ditanyakeun jangan jajan. Mun si jajan macam itu abah ngantosan moal cenah. Saya maka dia lain rek naon, lain sebagai lain sebagai pimpinan Ajainiyah, lain sebagai pengurus MUI, lain sebagai si jajan butut. Nu hayang ngomean diri. Urang sok kahalangan wae ku ilmu Kang. Itu ilmu sok jadi hijab teh. Mung deui diajar ka batur. Mung boga penasehat hirup teh. Hayang aing jadi tukang penasehat. Beliau mengatakan kepada saya, ajengan ayeuna teh manakib sumohon pengarsa. Ajengan cing pangaoskeun ieu Al-Gunyah kitab. Nuhun pengarsa. Abdi mah kadina ge ingin memperbaiki diri. Makasih, mohon izin balik deui ada keluar. Bedegongan mah begitu. Lain teh sanggup maca kitab dan baca kitab na urang geus tukang. Layakkah orang sebodoh ini, sekotor ini menasihati orang di bidang ruh? Doa. Panggil lagi balik deui. Ajengan 10 menit we cenah tong lami teuing. Saya ambil kitabnya Al-Gunyah, litolbil kitab Tuhan saya. Makasih Abah, terima kasih. Saya mohon yang lain saja biar saya mendengarkan. Lik deui. Panggil lagi ketiga kali. Taluk katilu kali mah. Gening sepuh mah kitunya apal mamarasnya. Apal mamaras. Ayang ke titik totokna aya. Mamarasna bah mana ka budak ieu supaya ngomongna teu bisa ngalawan deui aya. Ajengan semohon apa Tuhan saya ajengan
Curuluk kuring nyuruluk Ciseca. Insyaallah pangarsa, saya ambil kitabnya. Saya suhun. Gidik. Naiklah saya ke masjid. Jadi beliau secara tidak langsung mengatakan, bukan Abah yang memerintah kamu, Syekh Abdul Qadir memerintah kamu. Percaya atau percaya gitu terserah lah. Da, kena kurang keyakinan mah. Kudu geus beladag heula sirah kakarek percaya. Barulah saya membahas. Akhirnya 1 jam saya bahas. Dari situlah 12 tahun non-stop. Setiap bulan saya harus menjadi penceramah di pusat sana. Tak gitu nu kieu nya jadi ilmu kudu luhur tapi kade ilmu ngahalangan gitu eta. Kumaha teh? Kopling kudu hirup lah. Koplingnya harus hidup. Ya. Kopling tidak hidup macet, Pak. Teu bisa ngoper. Kalau kayak mobil, fleksibel lah, fleksibel. Ilmu mau kudu luhur. Hati-hati belajar tarekat, mentang-mentang sudah punya dikir, nggak mau belajar ilmu. Ini setan masuk ini. Zindik itu. Mentang-mentang sudah belajar tarekat, tak perlu ngaji deui, tak perlu diajar Quran, tak perlu. Ini bahaya ini. Tak perlu. Nuluhur ilmu nage, lesot, hatena teu kaget. Urang mah bodoh-bodoh ge. Lain gitu. Nu laluhur ilmu kudu nembus ka Gusti, nu barodoge kudu nembus ka Gusti. Ahli ilmu bingbing batur. Nu kurang ahli ilmu ngalah ilmu ka ahli ilmu. Ngalah zikir ka ahli zikir. Mun ka beneran ieu kurang. Tapi kalau dua-duanya lengkap silakan aja. Seperti Syekh Abdul Qadir, ya alim, ya sufi. Ada manfaat omongan saya ini kira-kira? Punten ya, yuk statement berdasarkan pengalaman Kang. Muasalah ngibarkeun bandera tarekat di mana ge muasalah sareda. Moal anu nyalahkeun. Moal boga musuh. Saya mulus-mulus aja. Orang tidak menghambat saya jadi ketua MUI karena saya pengamal tarekat. Ada 1-2 yang menghambat karena dia pengen jadi aja. Orang tidak menghambat saya di Nahdlatul Ulama karena saya pengamal tarekat, apalagi Suryalaya. Kan ulama Jawa Barat sangat lama, ulama NU ya, anti tarekat, benci Suryalaya. Sekarang cair Pak, mohon maaf cair. Kalaupun ada paling lah gitu garenyam-garenyam kos berit kena opak. Pulgar mah geus eueuh, nggak ada lagi sekarang Jawa Barat. Dimanapun saya tahu. Di 26 daerah tingkat tua Jawa Barat saja. Karena memang saya mencoba menjelaskannya secara ilmiah. Baik, itu salah satunya. Yuk kita masuk pada hikmah. Nah, sekarang masuk kepada bahasan baru ini. Kenapa saya terhenti tadi di bahasan itu? Sekarang kita bicara al-qabdu wal bastu. Apa? Belum pernah dibahas dari bawah. Masuk sekarang kepada gerbang qabd basat. Harus orang yang berhubungan dengan Allah harus kenal qabdu bastu. Apa sebenarnya al-qabdu? Ngagegem, ditahan, kita tidak diberi. Ada sih sambungannya dari bawah. Orang terus berdoa tapi belum dikabulkan kan. Nah itu kalau masuk sekarang itulah qabd. Basat adalah digelar, diberikan. Basat. Ketika kita berhubungan kepada Allah, belajar kurbah pada Allah, suluk nyukcruk galur, hayang dehes kanu maha kawasa, ingin liqa Allah, ingin tembus kepada Allah, Anda akan mengalami qabad basat. Bagaimana menyikapi itu? Baik, baca. Basataka kaila yabkiyaka ma'al qabdi wa qabadaka. Kaila yubkiyaka. Yubkika. Kaila yubkika ma'al qabdi wa qabadaka kaila yatrukaka ma'al basti wa akhrajaka anhuma kaila takuna li syai'in dunahu. Aduh, pelem. Terkadang Allah basat. Boro-boro diucapkan di penta kereteg hate hayang anu bukti. Apa itu?
Bastun sebut saja. Apa? Allah berbasat kepada kita, melimpahkan. Untuk apa? Supaya Allah tidak membiarkan kita dalam qobad, dalam dicengkraman, dalam ditahan. Kadang Allah melepas, tapi kadang Allah qobadoka, menahan. Jadi makrifat tetemus, doa tetemus gitu. Saya selalu di dua nih, makrifat, doa, supaya hikamna teu hikam makrifat teuing, doa teu dipake jadi pan lain goreng balangsak teh teu sanggup. Lain goreng teu sanggup. Teu kuat urang mah hatena lah balangsak. Ini nyeri baturna sok jadi dengdem. Amek ke ka batur. Batur bogaeun hek teu mere ka urang amek deui ya. Karena itu saya selalu bermain kalau dikatakan marifat doa. Loba pangabutuh mung ngahalangan marifat. Urang mah jenteng ka Gusti usul ke asal hirup sejahtera pan kitu lina. Kita didinya jajan teh pika sebeleun baturna teh. Ieu mah ongko ngaji marifat cenah tapi mung balangsa. Hegae lah balangsa. Ngamimit. Cek urang ge 3 juta 300 moal dikeluarkeun. Sabab pusaka disangakeun melalui tangis seorang mursyid yang jabah. Kalbunya tersambung ke alam lahut. Ada apa di baliknya? Anak kadang-kadang make samping nu geus karohok padahal anak terang ngarokok, tapi sampingna darobol ku rokok. Itu bangga eta make. Ajengan jajian bangga naik pesawat make samping eta. Ngaji ke Malaysia make samping eta. Pan loba samarena anu 500.000 ge. Mana make samping nu bedas nu kararok. Ti ama haje. Pangarsa ama salah jamu. Saya dipanggil. Jangan dia. Tah urut ama 20 tahun dipakai ngawuruk. Alhamdulillah kok. Hei. Lain hayang dibere lain, tapi guru menimbang. Amin. Cenah kitu. Kudu kumaha kitu. Da geus kitu ti dituna di kalangan nu kieu. Geus kitu aturan main. Saya oleh Al Mukarram Kiai Syihabuddin Majalengka. Ujung Aris. Tempat latihannya di Penyingkiran. Dikasih apa? Sisir atau sisir. Sisir mah 3.000 perak. Tuh dihijikeun jeung benda-benda berharga di lemari cindera mata. Sebuah tasbih butut plastik dari seorang syekh dari Afghanistan. Pegang, simpen. Amin. Tong dihayang-hayang nu kieu. Amin ya Allah. Baik. Tarajul pangarsa ajengan Syafi'i, ujang Syafi'i. Gurudug muatilu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ajengan tah kop naon kitu? Teuing cenah. Urang teh nyaho teh beuh lagi. Balik. Di jerona rumus-rumus ma'rifat. Kekuatan Islam masa lalu terletak pada ini. Dan ini dibuang jauh-jauh oleh kita. Sombong. Legeng. Jago ilmu alat, jago ilmu anu. Pek wae jago ilmu alat kan cacan tol leungit. Eksekutif tapi teu init. Eksekutif teu init. Mending kena eksekutif init. Daripada eksekutif teu init mending gerbong butut init. Mudah-mudahan lah urang mah jadi naon heula. Yang penting mah init di bawah ruh kita. Badan di bumi, ruh kita terus melakukan perjalanan ke sana. Balik deui kos main rebutan. Ku akhlak urang goreng balik deui teu turun deui. Indit deui balik deui ka ditu terus e. Lamun pek make speaker geus ceceleueuhan. Oh, aing capek. Morosot atuh jeung bener sia teh euy. Kanu boga ruhna ka urang. Ya. Dia teriak. Ngan teu kadenge ku ceulina panceulina daweg. Itulah bastu wal qabd. Lanjut. Al-arifuna idza busitu akhwafu minhum idza kubidu. Wala
Ya, terus. Wala yakifu ala hududil adabi fil basti illa qalilun. Orang yang sudah mencapai tingkat ma'rifat. Tegudu ma'rifat gede, ma'rifat beungesan heula. Ku ajengan jajan kuat dikitukeun istilah ma'rifat. Sebab kita terlalu dikuasai oleh informasi ahli ma'rifat, para wali, wali songo, ngapung jeung nu kitu bae. Nu kitu perlu diomongkeun. Bicara soal orang-orang yang wusul. Tetapi bicarakan kita borokokok. Orang-orang bodoh dan kotor, emer butut yang ingin diolah. Kalau saya mencoba merumuskan makrifat, mohon izin ibu-ibu, seperti pacaran. Dan bae dan kieu ge. Da makrifat nu kieu ge da beger teh ti Allah teh. SK ri beger teh. Di mana jelema beger SK ti Allah, kamu diangkat menjadi pegawai Allah. Ibadahmu dihitung sendiri. SK teh beger teh. Geuning hayang ka awewe ciciri geus boga rasa mahabbah sebagai jembatan untuk mahabbah kepada Allah ka dituna. Ulah macet di bogoh ka awewe bae. Awewe ka lalaki eta teh alat ti Gusti, geus aya bogoh di dieu aya mahabbah. Sebagai modal untuk mahabbatullah ka dituna. Kade macet ya. Oh bener. Aya opat jelema kahiji si Ujang, kadua si Asep, katilu si Udin, nu kaopat si Agus. Itu biasa we eta. Kahiji nu kadua katilu nu kaopat. Ditanya soal si Iis. Beda deh ieu mah, lain Iis nu nyeun taplak lain mah. Iis kemang desa. Di desa Perbawati ada seorang gadis cantik. Oh, luar biasa. Ngaranna si Iis. Si Ujang ditanya. Orang tanya hiji, marifat ya. Nanti seberangkan oleh Anda ke Allah. Jang, kamu kenal si Iis? Kenal. Gimana? Jangkung letih. Papanggih can, encan. Atuh mana make ngomong gitu, cek Amang. Aya Amang uing kamari tas di lemurna ti ditu ngabejakeun kitu cenah. Oh, nyaho ngaran tamuh rupa eta nyaho rantamuh. Yang begitu namanya makrifat asma. Seperti kita kepada Allah, siapa nama Tuhanmu? Allah. Kumaha teh teuy teu nyaho. Sawariji ngaranna katalar, oh 88. Menang ganyaran nyebut ngancan marifat. Da eta mah ganyaran. Kuliah ngagedag-gedag bibir we. Ya. Si Asep ditanya, "Sep, lu tahu enggak siapa itu yang namanya si Is?" "Oh, si Is itu." Anaknya tahu sih, murah senyum orangnya. "Emang lu pernah ketemu sih?" "Sekali." "Oh, beda euy mah. Geus marifat naon tah?" Kana sifat. Sudah masuk ke marifat sifatnya sifat. Si Udin ditanya, "Udin, sia nyaho teh sis nyaho naon kitu?" "Medok kopina." Nah kitu pan uing basa nganyang ka ditu, sambalna ngeunah kopina medok sis. Marifat af'al ieu jelema. Geus wawuh kana gagawean Allah euy. Bukan dongeng, bukan cerita hari ini. Hiji deui sate podi teh. Da anak itu pohon teu kan mencak maneh we. Gos. Lo tahu enggak yang namanya si Is? Oh, Is mana? Itu dari desa Perbawati. Popotongan aing eta mah. Kalau si Agus ternyata mantan suaminya, bukan gadis dia. Kira-kira makrifat si Agus dengan si Ujang sama enggak? Makrifat apa dia? Makrifat zat. Wis karasak ku si eta. Geus teu perlu irung mancung. Geus teu perlu awak jangkung, ningang rekderna ge dipareuman lampuna supaya leungit asmana, leungit
apalna tinggal dat anu aya. Kunaon dibere contoh kuno kitu ajengan ngarah maneh bisa seuri. Jeung kabuki maneh kitu mah. Da mere contoh mah kudu babari. Lah mere contoh kuno hese. Hadirin, makrifat teh teu beda jeung silinder dina jero kapal terbang. Kapal terbang kitu nya. Berikan contoh yang mudah. Dengan Allah mari kita begitukan. Cing ti kamarifat dat sarira. Unsi bermesraan dengan Allah. Kumaha jangan bermesraan teh kudu ditangkep tihang aing gitu. Anda membaca Quran, Anda diam, Anda zikir. Nyegrukna. Cisoc. Naon we sabisana kadinya. We bisana subhanallah jangan subhanallah urang Bandung. Subhanallah. We bisana la ilaha illallah pek wae. Nggak bisa nage kulhu nage ngararemplat teu para ruguh tajwidna hageun bae pake. Allahu samad. Kahartos. Nikmat Pak, nikmat. Apa nikmatnya Pak Jajan? Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Dengan zikir bermakna makrifat kepada Allah, hati Anda akan tenang. Tenang bukan tidak ada masalah, hidup adalah masalah. Tetapi ketika menghadapi masalah, mampu menghadapi masalah. Dipuji biasana merejih, tapi geus makrifat dipuji kalakah ceurik. Dihina biasana nyeri hate, ningang geus makrifat dihina kalakah bunga. Dipuji biasana asok bunga, ningang geus makrifat dipuji kalakah ceurik. Pasilang-silang we jeung jelema biasa. Sok, puji anak puji. Jajan pintar gitu hayang. Hayang puji. Among teu bareng ngomongna. Hayang puji. Alhamdulillah. Tuh gitu. Maneh muji ka aing, nu Allah sia. Jadi di sliding. Dioper tekis dikaditukeun. Hiji deui Jajan. Aduh aing asa di siniran sebut kasep mah. Heh gae lah dibanding jeung awewe mah kasep deh ka. Sok atuh heh gae sok. Kasep atuh kitu cek sararea. Alhamdulillah. Kitu genyotna kitu. Lagamna ge beda. Alhamdulillah. Dikitukeun ka ditu. Naon deui? Beunghar oke lah dibanding jeung nu balangsak mah lebih beunghar. Ajejen alhamdulillah. Naon deui? Berehan cening we. Alhamdulillah. Sok lah 200 di mah kadeukeuan. Bisa. Innalillah bisa. Hartina segala pujian dari siapapun yang diberikan kepada kita jangan dilarang. Tong muji saya, tong muji ai hayangan. Tetapi tidak nempel dalam diri. Disedutkan itu. Cius. Dioper. Aya dua jelema kahiji Jenderal Udin, kadua Kopral Ujang. Ngacapruke ngomongan nama habil. Tengah capruk makrifat mah. Aya dua jelema kahiji kadua ari kopral ari jenderal Jenderal Udin sedang bertugas memberikan wawasan kepada anak buahnya, tapi hayang ki saha teh moanya kudu ngompol di dinya jenderal, tetap aja harus berangkat kemana. Maklum pakai baju besi, masuk WC ya bajunya diapa dulu, dibuka dulu, diserahkan, dipegang oleh Kopral Ujang, ari Kopral Jang teh ari Jenderal. Ini hikmah Zainiyah, hikam jajan. Anda pakai, Anda maju. Mantuan hikam ieu.
Cek si Ujang, alah, kalau aku menunggu jadi jenderal kapan pakai baju bintang? Mumpung dunungan ngompol. Dipakai ku aing. Mudah-mudahan sing lilaki na dunungan teh. Ngagidik dia jalan ke depan orang banyak, orang lain. Iya. Kira-kira kalau baju jenderal dipakai oleh dia, apakah dia naik derajat atau jatuh? Sebab baju siapa? Dipakai oleh siapa? Puji itu baju Allah, saudara. Ketika Anda senang dipuji dan puji macet pada diri Anda, tidak diserahkan pada yang punya, maka Anda kopral gila. Eta nu jadi pasea kiai jeung kiai teh pada yang dipuji, amak lamun ngadenge batur muji. Masih kasih itu aya memuji teh aing atuh. Kumaha nya? Ini penyakit ini di kalangan kita ini. Jol teh nu muji alhamdulillah. Ayeuna urang ngahina yuk. Urang ngahina, kira-kira jajan aya hinana? Aya hinana? Ada kelemahan-kelemahannya? Mohon 10 lah. 10. 1. Kumaha? Kurang jelas. Kejelekan-kejelekan saya sebut aja, Pak. Nah ini kita nggak membudaya, Pak. Nggak membudaya saling nasihati wa tawasau bil haq, nggak hidup, Pak. Bahkan orang-orang yang punya kedudukan paling tabu dinasihati. Kita mulai dari kita. Sok 1. Naon baik yang mana? Galak. Tak gitu. Galak. Sok. Jajan galak gitu ngomong. Ho. Naon hesena? Naon sih ngomong sih? Tarimakeun gancang. Lain rai bungut burung, tuluy popolotot. Jangan ilmu keur leuh. Supaya orang lain rusak. Buat apa? Itu lagi. Ai sadua gede amak jeung. Ente ini sebenarnya tahu tapi nggak berani ngomong aja. Kedul ibadah gitu. Ayo ngomong. Kedul ibadah gitu. Ayo nggak kedul ibadah. Sok berangan keneh salat subuh. Tinggalin keneh duha, tinggalin keneh salat putih. Nuhun ah. Tuh dikir mah. Yang disebut tatmainul qulub, tenang hati, lain tidak ada masalah. Tapi sakabeh masalah diakomodir. Akhirnya ke lautan ilmu Allah. Enak, Pak. Enak bagian anak kemana? Muji heula. Maraneh teh makhluk alus jelema euy. Tuh kayaknya dengekeun alhamdulillah macet tah. Alhamdulillah saya mah pada muji eta kopral macet. Ketahuan lo dari lagunya aja ketahuan. Waduh, maraneh hebat bisa masantren kana grogna jan sakedeung euy. Begitu kaditu ke cek urang Gusti tah op cek Gusti engke Gusti ngulian ka urang aya imalanana cek urang teh alhamdulillah cek Gusti heuh kop atuh siap ngulian muji ka aing ngaresep dipuji cek Gusti nu kitu-kitu lamun teu dibahas di dieu hese ngarti ini mana marifat pada Allah ai akang angoan meni sarare kitu ibu-ibu meni sae kitu. Tapi ditelak-telak ibu teh jeung bapak teh koret euy. Hayo jawab. Heuh gitu. Di lemurna masing-masing ibadahna can hirup keneh wae nganalkeun pidato hungkul si taradeuk ngagerakeun batur malas maneh jelema.
Entah besok ngelok. Mana yang males jadi kia jangan seleresna tah. Aida mungkin kesalahan teh mencari 1000 bahasa untuk membela diri. Setan kamu. Setan aku. Bagong aing. Tegenasa teh bagong ka batu teh bagong ka sarang. Baruk maneh teh hayang ka Mekah teh duitna biakeun kana ududnya jeung jajan. Mubadirin syahirup. Jadi kieu jangan teh jenten pan ngaos teh wajib. Sedengkeun upami teu nyesep nunutan abdi. Jadi mimba bima biasa dalil biji ya. Untuk membela kesalahan. Itu orang-orang sombong itu, dulur iblis ya. Si horeng anak buah Firaun loba di dieu. Gitu. Kunaon ajengan jajan nyaris teu bogaeun musuh hirupna, sababun ceuk batur tas hijieun teh goblok. Gitu. Aing tara rese. Nyeri. Hadena boga dikir. Nyata kitu teh. Terpadu antara leweh, nyeri jeung bunga. Kunaon bunga? Bunga maksakeun nih pengaji kamu. Rumah ma'atok pamanaak. Rumah mamanaak pa'atok. Tapi selalu setelah satu loncatan diselesaikan, Allah berikan reward, penghargaan yang luar biasa. Belum pernah, kecuali kalau pakoh dari Allah, ujian dari Allah, mihnah dari Allah tidak diselesaikan oleh kita. Seperti seorang siswa di kelas waktu ikut ujian diberi soal kalau dirajatkan. Ini jawab oleh kamu. Keluar. Please you out. Kuduna soal di kumaha. Allah memberi soal pada kita, Pak. Pimpinan pramuka ini banyak kawan-kawan pramuka saya. Sok hilap Ustaz nah? Pak Ansor. Kuarcap ini orang-orang kuarcap, Pak. Teman-teman saya di pramuka. Sebab menurut saya pramuka teh tasawuf gitu. Lain rekayasa ada jeung pan pendidikan sifat kedewasaan. Pramuka itu tasawuf itu pramuka. Ya, hadirin. Setiap menemukan kepedihan, pertama makrifat, wah ieu af'al Allah ya, af'al Allah ya. Sebut dulu sifat Allah. Apa sifat Allah? Antara al-alim. Sok we naon maka dipakai. Ketika Anda mendapatkan sesuatu, aya nu babari mah ada, di kalangan ahli tarekat ada Jalalullah, Jamalullah ngomong. Jalalullah, Jamalullah. Kalau yang manis-manis, yang enak-enak Jamalillah, Jamalullah. Kalau yang berat-berat Jalalullah. Itu untuk mempermudah. Bisa asup kana asma nu sejen-sejen mah sulit, kadinya we nama. Coba puji jajan puji, cing nyai muji. Puji jajan, hayo puji. Jalalullah. Jamalullah salah. Keindahan dari Allah, manis-manis dari Allah. Hina. Pak jajan keduli badah gitu, ngomong hayo. Tewani. Sugan jelema kieu teh dianggap rada alus sugannya. Allahu Akbar, dasar musim paceklik. Kalau musim paceklik beras pakai nu ngahiji keneh jeung keusik di pulungan. Jelema cara saya teh beas loba keusik. Tapi da paceklik ayeuna heuh. Bangsa kieu teh disebut rada euceur ge meusan. Bae gaek mah maneh. Heo, jajan goreng gitu, hok. Jalalullah. Duh. Coba jajan cium leungeun aja. Hayo, cium leungeun aja. Pan asok nyium aya nu nyium ka urang lihat. Jalalullah. Eta maka ini. Coba jajan jiwir celina. Hayo. Jalalullah tuh gitu. Apa sih sulitnya? Enak Pak, berhubungan dengan orang jadi enak. Yang disebutkan tawadu itu tahu kelebihan orang.
Papanggih jeung nu kolot, hormatku sabab kolot. Kolot itu batan urang, dia amalnya lebih banyak, saya amal lebih sedikit. Mulia batur batan urang, mulia batur batan urang. Neangan nu rada kolot umur daya. Pangersa Garut, ka dieu pangersa. Pangersa ka dieu. Urang praktek hikam dalam pergaulan. Tah, ngadeg we di dieu pangersa. Tos di dieu beda bisa ngajengkang. Jenengan teh caketkeun mikna. Jenengan teh Haji Ishak. Pangersa Kiai Haji Ishak. Yuswa teh 7 genap. Janten ketua majelis ulama ya henteu. Henteu. Sabaraha hektar pesantren teh? Henteu. So, mulia mana? Ieu jeung ieu. Ieu mah keur stimulan ieu, kudu praktek ieu. Waduh. Ajengan Ishak kudu hormat ka Jejen, Jejen kudu ka Ishak. Sok. Apaan ketua MU ya dah kah? Eta mah lain. Cicing pangersa cicing. Ya, keur praktek cicing. Cicing. Linggih, keur ngadidik ieu. Maka dia kudu hormat ka jelema eta. Pan setan na jero hate teh kitu wae na hate maneh teh ya. Sia teh. Saya teh keur ngawakilan ente ieu teh. Emang. Aduh. Di mana atuh deh kudu ngahormat ka jelema ieu. Pangkat luhur aing, keterkenalan luhur aing, pesantren gede aing, Yuswa 7 genep, Mang Jejen 5 genep, beda 20 tahun. Salatna loba Kang Ishak, saumna loba Kang Ishak, ibadah loba Kang Ishak. Sasalaman wa. Tuh. Uing nu hormat ka ditu, baru itu ngahormat sebab beliau nenyok kaleuwihan uing. Mangga parantos. Sawabakta mulia Ishak batan, teh mulia Ishak. Kumaha ai rek ngahormat sahanapun yo. Cek setan, kamu lebih mulia daripada orang di bawahmu, Jen. Sebab makan garam kau lebih dulu daripada dia. Nginjum ngaran hiji Al Mukarram, ajengan ti Ciwaringin naik ke atas. Ayo, naik di sini. Ya, calik di dia. Ngadak. Berdiri. Nami Aban naon panjangna? Aban Khalid Barza. Yuswa 40. Oh. Jejen 5 genep, Mang Aban 40. Bangun tingcakeun ya. Kita sering seperti itu ketika berhadapan dengan orang. Di belah mana aing nincak batu? Setan, iblis dalam diri kita. Di belah mana aing nempona? Ketua MUI sanes. Mun telepat Rois NU Jawa Barat. Waduh euy. Tincak ya. Ngahormat lebah umur leuwih ngorabatan dewek. Ngahormat lebah ilmu bangun si anu leuwih ti budak ieu. Ngahormat tina wibawa pangkat aing leuwih luhur tina umur we atuh. Jejen 5 genep, Ustad Aban 40. Dosana leuwih saeutik. Sabab di dunyana karek sakeudang si eta. Dewek geus 5 genep loba sasalaman. Salaman tuh. Yuk. Lulus saya bisa ngahormat ke sana dengan pandangan kalbu. Allah teh mencerong, dalain mencerong ti ditu molotot teh kieu. Ta eta hinu, sesi hinu. Allah teh dianggap di ditu wae molotot kitu, memangna mata Allah teh sagede apel. Lain di dia. Cek Gusti hayo sia rek kumaha ka jelema eta. Lulus seorang ku Allah teteng man tawaddoa rafa'ahu.
kasaha deui aing ngaleyak. Urang tinjau ayeuna tina sisi naon bager, tinjau tina sisi harta, tinjau tina sisi harta. Neangan nu leuwih beunghar mana euy? Ya anu mobilna 10 lah. Pesantrenna 6 hektar. Bangun teu peuting aya euy degan. Agus ka dieu tah. Aing disebut Agus reng-rengan jelema beunghar di Garut. Heuh husnudon yen beliau hartana leuwih loba. Tapi ku anak rek dileyak ieu. Pasikeun. Praktek hikam cu, grahek maneh bakal jadi juara ke. Kunaon saya poe ieu diperlukeun di semua organisasi. Sabab tadi cicing di luhur teraning cak, cicing di handap terang aruru. Tambeh teh akal saluhureun ulah kasanapeun ulah kasasama kudu babarengan. Saha nami teh? Agus. Ning kamari ngenong di hotel di ditu. Najan lain maneh pan dulur maneh boga heula. Eleh aing. Eleh beunghar ku Agus euy, belah mana aing ngelayak ieu. Sanes ketua MUI. Tah, mimiti euy, aya peluang euy. Mun telepat ketua Tanpid Jawa Barat. Oh sanesnya. Aya keneh euy aing Rois Jawa Barat. Eleh. Di belah mana aing ngahormat ka si eta. Manehna leuwih beunghar, sodakohna leuwih loba eta sodakoh. Salaman Gus Cing bisa nanya hormateun na diri batur nu aya na diri. Dekrek neangan leuwih miskin. Bangun rada loba euy. Dia rada genah ngalayakna ya. Panjajan rek jadi Firaun ya. Praktek hikam itu dah mana aka bahasa toka. Sangaran teh euy. Sujai. Mobil teh boga genep belasnya. Tenan teu. Oh ento. Dia sikat we ya. Hikam ya. Guys, kongsi mantuan ngabangun masjid. Maya mawa keusik lah gitu. Antenan. Kongsi teu geuning euy. Mun teu salah eta mantuan meuli pakunya ka masjid di lemurnya. Kongsi. Teu geuning. Barang jajan nenyok. Tok kelemahan nu aya di ieu jelema maka jajan dursasanana bijil rek dileyak ieu jelema ku jajan tapi untung palaula arroa burhana rabbi dina torekot mah eta teh ayat pegangan roa burhana rabbi nenyo sinyal Allah. Sayyid Yusuf dibeberik Julaiho supaya salamet nyieun kaputren istana khusus keur Ibu Zulaikha gerbangna aya 7 kunci nu ka hiji nu ka 2 tutup deui nu ka 3 tutup aman sup lah mulai nu nganyahoankeun Yusuf jelema ai nenyo ngagoler-goler teuing wadah Yusuf ge rarengos aduh hampir terjebak Yusuf berzinah dengan Zulaikha. Palaula arroana burhani sumping Nabi Yakub ngajengelek Yusuf la mamnu haram daya deui we dina tarekat mah eta teh biasa guru nyumpingan muridna biruhi au biruhi wajasadi nyaho jejen geus rek ngaleyak jelema ieu sabab tina segala sisi sana punya budak. Tapi ar-ra'a burhana rabbi datang isyarat cahaya si eta hartana sahana pun maneh tempo kaleuwihna cacak-cacak harta sakitu sabar daek ibadah bulan Ramadan daek ngaji ninggalkeun kulawarga na teu leuwih ari jelema kitu leuwih euy sasalaman calik
Menang saya bieu menang, mengalahkan diri sendiri. Saya bisa mengalahkan diri sendiri. Kanu saluhureun ilmuna, ibadahna loba benerna. Kanu bodoh sia. Tapi bisa ngajaga diri. Aing luhur ilmu doraka wae. Jadi saluhureun wae batur teh. Nu kitu tawadu teh euy. Lain tawadu sakadar saya salaman 7 kali. Ai hate bentik ke mangih kagorengan batur di uar-uar ka mana-mana. Handap lanyap sia lain tawadu. Wassalam wae ya. Damahi segitu, Anda bawa silahkan. Anda akan menjadi orang terhormat, orang yang santun. Ku pemerintah Anda dihormati, ku ulama dihormati, ku nu bodoh dihormati, ku seniman dihormati. Jadi batur hormat ka urang teh ku ayeuna urang hormat ka batur. Cari dari sisi mana saya harus menghormat. Saya harus tahu kepada semua. Dah gampang anama. Nah, kunaon ana hormat ka jangan Ahmad, unggal bulan ka dieu manakibat. Ana mah dionang ku manehna datang unggal dionang heuh, padahal satahun sabaraha kali. Pan eleh ana heuh. Eleh mah euy, dek ku maneh. Tuh. Cing mineng aku eleh ku batur. Yah, aya manfaatna ieu obrolan. Peragaan dia aya manfaatna. Hikam Minhajul Abidin gitu. Coba praktekkan dengan kawan-kawan saudara. Ieu ngawangkung di mana? Oh jadi mah seriusna pan kepala. Teh sakit. Mun naon teh lain ngaheulakeun hormat ka batur kudu ngalieu ka batur. Ini kebiasaan buruk ini di kalangan ulama banyak terjadi. Di kalangan luar ulama komo. Lanjut. Mata pataha laka babal fahmi fil man'i adal man'u ainal aqoi. Tenyo sing ngarti cai mulang cai maling, cai mulang cai maling, cai ngocor ka kidul ti kidul balik ka kaler. Siloka sunana kitu, hikam sunana. Cai mulang cai ai ku Allah teh genah dikobat genah dibastu. Kobat dengan kata lain, term lain, man'u teh dicegah, teu dilimpahan ditutup. Mata patah halaka babul fahmi, mata putih halaka babul fahmi pek wae. Mata patah halaka babal fahmi pek wae. Aing ngarti ilmu nahu mah teu kaku Kang ngarap mah. Mata Quran ayat 7 qiraat oge. Di mana-mana Allah mukakeun ka maneh bab paham, ngarti makrifat. Pilman'i piceun titikna. Pilman'i Allah qobad, Allah ngaman'u, Allah mencegah, tidak mengikuti keinginan kita. Adal man'u ainal ato. Sebenarnya Allah menutup berarti Allah memberi. Jadi hakikat nama mun Allah nahan teh eta teh mere. Nan cenah cak ngomong. Aisyah bener nama Allah naon teh eta teh si ujang deui boga budak si Asep kelas 2 SD hayang meuli motor Tiger 2000 hargana 20 juta diwaro henteu diwaro tapi teu sakahayangna uang 20 juta disimpan di bank untuk si Asep. Teteh mere atawa nahan? Dohirna nahan jerona mere. Sabab lamun dibikeun motor teger ka budak sadek kitu, duit leungit budak modar. Pegang ini, pegang. Adal man'u ainal ato. Sebenarnya cegahan dari Allah adalah pemberian. Karena Allah lebih tahu. Kalau kamu diberi keinginanmu, kamu bisa berbahaya. Lanjut. Al-aqwanu dhahiruha gurratun. Girah. Naon ngalokatan girah? Tipuan. Tipuan. Ya boleh. Terus. Wa batinuha ibratun. Apalah. Makhluk kabehanana dohirna tipuan. Gurur. Kalau Anda tidak mampu menembus
kepada Allah dari makhluk itu, Anda magrur, tertipu. Batinna ibro, batin akwan tihang temok jeung segala rupa, terus dilenyepan aeh geuning anan eta teh nemusna teh ka saha? Ka Allah. Adzahiru al batinu, adzahiru berang panapsu tanduru ila dohiri girotiha, nafsu mah nenyo kana dohir tipuan, wal qalbu tuh mata batin yang duru ila batini ibrotiha, kudu kitu kontak jeung makhluk kabeh ge sasalaman ka maneh geura. Tong heran tong aneh lamun salira ngalaman tong reuwas sekedar bebeja ka ana silahkan aja, lamun rek bebeja teu bebeja alus keur liwat tangkal cau pelengkung cengkat deui ka salira. Wan maneh kanyahoan ku anjeunna. Dina diri salira aya asma Allah, dina cau asma Allah. Asma jeung asma nyambung. Ka Rasulullah dina berjanji pohon korma mencabut diri dan menulis balik lagi pada ulah teu percaya. Tah teh nya cenah Yahudi teh. Nu sok maca berjanji teh Yahudi teh. Monya cenah aya onta bisa ngomong itu. Mitos lah macam-macam. Lain mitos, kudrat Allah. Kudu namah lain kudu ngagogoreng, maneh kudu bisa kan. Apana naon kudu dituturkeun Rasulullah. Kasih Abdul Qadir Jailani soal ngahirupkeun nu maut rame digogoreng, soal ngarebut nyawa rame digogoreng, tah cenah goblokna. Orang-orang tarekat, orang tasawuf teh percaya kana carita Yahudi nu model kieu, ngaruksak akidah. Kikuk. Jajan menjawab, tenang. Naon itu jadi masalah naon? Hirup penuh maut. Al-Quran menyatakan Nabi Isa itu menghidupkan yang mati dengan kum biiznillah. Abdul Qadir mung nyebut Syekh Gifan, dianggap nanti itu gegedug teu eceureuh. Abdul Qadir geuning aya fotona lah eta mah bisa wae imajinasi nu kitu mah tong sok yakin teuing kana. Da memang rata-rata orang Irak mah kareu wajahna kitu lah. Geuning eta foto wali sanga di tukang matak rada disamarkeun ge ceukana entong ditemongkeun teuing dia teh mah menang nu nulis. Eta Sunan Kalijaga awakna leutik teuing heuh. Nu kitu-kitu mah tong sok dipercaya teuing ngap eta mah perluasan lapangan kerja heuh. Supaya teu jadi pake truk gitu. Abdul Qadir kum biizni. Bisa. Kalau ada orang menjadi ragu-ragu terhadap benarnya karomat Abdul Qadir, dari sisi itu saya okehkan dulu. Welcome. Baik. Yang saya tanyakan, apakah Anda tahu perolohnya? Nah manehnya kajadian samemehna henteu ta eta. Mengkaji sesuatu dipenggal-penggal. Lihat dulu. Kangjeng Syekh sedang lewat, ada 2 orang bodoh yang sedang bertikai. Yang satu agamanya Islam bodoh, yang kedua Kristen bodoh deh. Di mana nu bodoh jeung nu bodoh geus debat, koslang layangan ku bola gujer. Tak malit godos disebut. Dibedot tinggal arkuhna rajet. Beda jeung nu ngarti aya gelasan ceps. Debat bodoh, debat kusir. Nabi urang pangalusna Nabi Muhammad. Matakeun ge kudu kitu. Nabi aing hebat, mikraj kaluhur. Nabi urang pangalusna. Emang nabimu gimana? Bisa menghidupkan yang mati? Kikuk. Nabi mana itu bisa? Nu bodoh mah bangun nanti gitu. Si muslim bodoh marah. Kangjeng Syekh lewat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ini? Ini nih. Si Kristen nih. Ngehebat-hebat nabinya. Iya. Ya kamu juga. Memang nabimu bisa apa sih? Lain ngahina si Abdul Qadir basa-basi ka jelema bodoh kitu
Etana heula kudu dikaji. Kejadian apa episodenya itu harus adegannya harus dipelajari. Nabi saya bisa menghidupkan yang mati. Apa kata-katanya? Tuan saya teh apal, menya tuan saya teh apal nu kitu semua. Pan paham Quran katalar jeung arti. Kum biidnillah. Bangunlah kamu, hiduplah kamu dengan izin Allah. Oh begitu. Kalau Nabi Muhammad cek si Muslim, repot Pak, nggak bisa Pak. Nah, jadi sorry mana dipetakeun anak kitu mah. Tapi lamun macana teu apal dialek, maka cek si Muslim teu tiasa. Ai jadi mubalik cing aya agitasi saeutik malah rada genah kana ceuli batur. Ya. Oh begitu. Kira-kira cek tuan saya teng kitu teng henteu kira. Kalau ada umat Nabi Muhammad bisa menghidupkan yang mati, tapi bahasanya beda. Kalau Nabi mau kum biidnillah, kalau umat Muhammad kum biidni, kamu mau masuk Islam enggak? Lihat situasinya situasi dakwah. Etana heula kudu dikaji bijaksana tuh. Oh. Sok lah. Kalau memang ada umat Nabi Muhammad yang bisa menghidupkan lebih hebat daripada Nabi saya, aku akan iman. Yo, cari makam yo. Biasa di sana makam ada yang sudah 4.000 tahun, 500 tahun, makam. Mana yang tong ningalikeun ka dieu? Iya, mana ka dinya apa? Makam yang ribuan tahun. Datanglah mencari makam diduga lain eta makam Mesir. Diduga makam ini sudah 500 tahun. Maka Syekh Abdul Qadir karena zikirnya sudah abadan, daiman, tidak pernah kosong dari zikir, henteu make kieu heula, nyokot heula menyan. Tahu urang nya, saya teu anti menyan, teu anti kade nya, teu anti. Pan urang aku loba instrumen, alat bantu. Tuan saya mentuk itu heula. Tu neangan heula Japaron, henteu. Tu ngadoa heula ila hadrati teu panjang-panjang. Langsung ngreteg di makam-makam yang lain-lain, makam Sphinx. Ya. Dulur sadayana. Nah, tah ieu makam-makam lama model kieu di Timur Tengah biasa. Ini makam-makam rata-rata 4.000 tahun umurnya. Galau deh gitu. Keur kafir keneh baheula mah Islam. Sudah. Dihaja disadakeun ngarah kadenge ku si kafir tadi. Kum biidni. Bangunlah kamu dengan kehendak Allah. Si makam terbuka. Si jenazah celenge diutuhkan dulu oleh Allah. Lain tulang taleng celenge gitu lain teu. Dengan kunnya Allah, kada ulah jeung payakun ikunnya. Maka Allah berfirman kun payakun. Kun wungkul. Payakun mah jawabna. Urang geus sok masih kena ngacaprak ngomong teh. Kun payakun mah jawabna, makab nyata. Kun wungkul ti Allah mah kap nun. Bainal kapi wan nun. Celenge, ternyata dia vokalis. Penyanyi. Kos Ummu Kulsum, dere nyanyi, teuing kumaha nyanyina kira-kira we ku ana ya habibi, teuing kitu teuing henteu. Ibrah puadi ting dang ting dang ding. Oh tukang gabus na oh. Ditanya si karesten bodoh, kumaha? Bagaimana nah? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Balik deh mayit, balik deh. Jadi intinya apa? Dakwah mengislamkan orang. Kalau dengan bahasa sama dengan Nabi Isa, dia tidak akan masuk Islam. Bukan si Abdul Qadir sombong. Iya mana nahawan teh. Sekali-kali kalau Anda pun mengalami nanti imma jelema wa imma lain jelema.
nyata-nyata sudah wafat, lalu Anda berzikir kepada Allah, ternyata dia dikembalikan lagi ruhnya, tong aneh teu aneh di kalangan ahli zikir. Hayang nyaho buktina tanu mang masakeun ka maneh. Istri saya di Mina sudah habis. No, sudah kosong. Saya gitu Kang, yang harapan kan rek sakarat teh. Karena sakit mah luar biasa. Di rumah anak sakit. Inung ka anak atuh. Di ditu kadaangan teu ngatur pan heueuh. Biasana urang mah lauk make bumbu, urang ditu lauk kas lauk modar heuh. Teu puguh rasana. Biasana urang isuk-isuk cai haneut di ditu make es. Kumaha teu lieur kana beuteung. Begitu nelpon jam 3 ke sini, Nani, lupa saya namanya. Nani, kumaha si ai, anak saya tuh yang bendahara. Nani, kumaha teu damang repot, lain diomongkeun dieu. Lain ditutup lah diomongkeun atuh. Dari Arfah ke Mina, di Mina habis. Enggak apa-apa, saya katakan enggak apa-apa. Cepat. Siapkeun peralatan naon. Izin Allah di tenda tetangga ada Haji Baban putra pangersa dari Suryalaya. Ngaji maluhur anak terus terang. Tapi ruh mah euy eleh si ieu. Itu mah anak itu. Kuana dia Haji. Naon Kang? Si Ece tempo. Naon kitu? Gawe. Di kalangan tarekat gawe. Ini teh Kang luar. Anak ngarokok kene pan itu. Waduh teh nyerembung aing heuh. Barang daang ngekeun cenah gawe si Haji. Dikir kopi hampir setengah jam. Kang, tan, kop. Balik deui. Mi, di mana ieu? Mas. Jadi anak mah nyaritakeun mankobah kitu lain agul. Ieu mah nu geus balik-balik deui. Lalakon. Sugan kitu ge ting bener ting henteu lah tong dipercaya ting nu kitu mah. Kudu dicamplangkeun nu kieu mah tuh. Tapi bagi saya pribadi, saya yakin beliau sudah kosong. Jadi biasa itu. Kenapa sebenarnya Israil, Jibril, Mikail adalah khodam manusia. Lebih mulia manusia daripada Allah. Ketika manusia dikasihi Allah, maka petugas Allah kan jadi nurut. Bapak Jenderal boga anak si Asep, si Kopral naon poho di tadi teh? Kopral, Ujang pek kumaha maneh? Kabeneran bola anak jenderal di sepak kakulah. Anak jenderal teu kopral acan, teu prajurit acan. Om Koplal ambilin bola caya dong. Cek kopral, ih, lamun lain anak dunungan kowe mau dipanyokotkeun. Diambillah bola siapa? Atas perintah siapa? Kenapa si kopral nurut? Malaikat teh kitu euy, ka hamba Allah mah. Si Abdul Qadir teh jelema. Israil petugas nyabut nyawa. Cek si Abdul Qadir, kadiekeun ulah dunungan bisa ngamuk. Dia kan dirurut gue. Dirurut burulah. Ruh paparing cai poeta. Tong teu percaya, maneh kudu bisa kudu. Iya makalah kahayo mempertimbangkeun mankobah. Al aqwan dhahirah girrah batinah ibrah panafsu tandur ila dhaira wal qalbu yandur ila batinah. Karek 85 pangarsa 100 lah tika burit insyaallah. Mudah-mudahan. Nu tanggal we anak mah. Anu ledot teu kudu hese. Ieu mah bangsa tanggal ieu mah. Siga babari tapi kamana meuni tadi praktek lagi heuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.